Gusti Laramanu lagi di karya sawarga nu sabis marlebetan Gusti Yesus Kristus. Gusti mengucap syukur dan salah kasih sareng kemurahan Gusti. Abdi sadaya dan ngadayana pada harenungkeun manika Gusti dan das kawasaru suci anu nguatkeun abdi sadaya ngasihan ka abdi sadaya hikmat sareng pangartosan sehingga abdi sadaya tiasa terang anu ku Gusti dipitohoyong supados abdi sadaya dipelajari dina dan ngadayana. Yos suci oge nu masihan ka abdi sadaya pangartosan masihan ka abdi sadaya hikmat sareng kebijaksanaan sehingga abdi sadaya tiasa ngartos abdi sadaya oge tiasa ngalarapkeun naon-naon janten panganika Gusti dan kahirupan abdi sadaya. Ajar abdi sadaya mampukeun abdi sadaya kangge hirup numutkeun pangarsa Gusti. Turut Gusti Yesus mangulebet nami Gusti Yesus Kristus abdi ngadaos ngucap syukur. Amin. Para wargi sadaya, urang masih dina rangkaian minggu satos Paskah. Kami urang sadaya parantos nieling Paskah minggu kamari. Urang oge parantos memperingati hal-hal yang berkaitan sareng perayaan Jumat Agung pengorbanan Gusti Yesus Kristus. Teras dinten mingguna satos dinten katilu Gusti Yesus oge gugah sareng anjeunna ningalikeun dirina ka sababaraha muridna. Urang ngadayana bade diajar ngeunaan sababaraha hal nu urang tiasa direnungkeun ngeunaan tina makna perjumpaan Gusti Yesus Kristus sareng para muridna ketika Gusti Yesus Kristus parantos gugah sareng ningalikeun dirina ka para muridna. Urang tiasa ningali tina Yohanes pasal 20 ayat 18 dugi ka 23. Urang aos tina bahasa Sunda. Kami di bahasa Indonesia judul perikopna Yesus menampakkan diri kepada murid-murid. Panika Gusti unggulna sabratos kieu. Urang aos bahasa Indonesia heula sapados centrenya. Yesus menampakkan diri kepada murid-muridnya. Ketika hari sudah malam pada hari pertama minggu itu berkumpullah murid-murid Yesus di satu tempat dengan pintu yang terkunci karena mereka takut kepada orang-orang Yahudi. Pada waktu itu datanglah Yesus dan berdiri di tengah-tengah mereka dan berkata, "Damai sejahtera bagi kamu." Dan sesudah ia berkata demikian, ia menunjukkan tangannya dan lambungnya kepada mereka. Murid-muridnya bersukacita ketika mereka melihat Tuhan. Maka kata Yesus sekali lagi, "Damai sejahtera bagi kamu. Sama seperti Bapa mengutus aku, demikian juga sekarang aku mengutus kamu." Dan sesudah berkata demikian, ia menghembusi mereka dan berkata, "Terimalah Roh Kudus. Jikalau kamu mengampuni dosa orang, dosanya diampuni, dan jikalau kamu menyatakan dosa orang, tetap ada, dosanya tetap ada." Urang tingali dina bahasa Sundana. Para wargi sadaya. Bahasa Sunda. Panika Gusti Yohanes 20 ayat 18. Dina malam Senena geus peuting murid-murid karumpul di hiji imah. Pantona ditulakan lantaran sareuneun ku gedean Yahudi. Yesus sumping serta ujug-ujug geus ngadeg di dinya tuluy ngalahir. Salam rahayu. Geus kitu anjeunna nembongkeun panangan jeung angkengna sanggeus tetela anjeunna teh Gusti, murid-murid kacida aratoheuna Yesus ngalahir deui. Salam rahayu. Sakumaha Rama geus ngutus kami oge rek ngutus maraneh. Di dinya anjeunna niupkeun napas ka murid-muridna. "Tarima ya Roh Suci," saurna, "saha-saha anu kumaraneh dihampura dosana, ku Allah oge bakal dihampura. Upama kumaraneh henteu dihampura, ku Allah oge moal dihampura." Sakitu pangandika Gusti. Hiji hal nu menarik dina perjumpaan Gusti Yesus ka para muridna yang mangupikeun perjumpaan anu kadua anu dicatat dina Injil Yohanes. Memang seueur oge dina Injil sinoptik anu sanes nyarioskeun kumaha Gusti Yesus ningalikeun diri ka para muridna. Tapi khusus kangge Injil Yohanes ieu mangrupikeun penulisan anu cukup menarik anu rada benten ti Injil-Injil sinoptik anu sanes. Salah sawiosna Injil Yohanes mangrupikeun Injil anu
cekap nyerat seueur bagian-bagian nalika Gusti Yesus Kristus ningalikeun diri ka para muridna. Hiji hal nu menarik aya bagian nu dicatat dina Yohanes 20 ayat 18 dugi ka 23 ieu. Nalika pertama kali Gusti Yesus ningalikeun diri ka 10 muridna, kumargi waktos Gusti Yesus ningalikeun diri dina bagian ieu Tomas nuju teu aya. Dawan Gusti nyarioskeun sapertos kitu. Janten satos enjing-enjingna Gusti Yesus Kristus ningalikeun diri ka Maria Magdalena sareng upami urang naos Injil nu sanes oge ka sababaraha istri anu sanes dina masih dinten anu sami dinten Minggon dina wongina gitu. Ketika para muridna parantos aya di hiji bumi panginten kurang tiasa dibayangkeun para murid nuju aya dina kaayaan anu berduka kumargi memang aranjeunna parantos ngadangu ti Maria Magdalena, Petrus, Yohanes sareng para murid nu sanes oge parantos terang bahwa Gusti Yesus Kristus parantos teu aya di kuburna. Malah parantos aya malaikat anu nyarios ka para istri bahwa Gusti Yesus Kristus parantos bangkit, parantos gugah tinu maot gitu. Tapi aranjeunna para murid secara langsung teu acan aya nu tepang, teu acan aya nu ningali gitu. Janten kaayaan aranjeunna masih aya dina kaayaan anu bingung, aya dina kaayaan anu sieun, aya dina kaayaan anu salerosna masih kaayaan teu percanten bahwa Gusti Yesus Kristus parantos gugah tinu marawat para wargi sadaya. Janten kurang biasa dibayangkeun makana Injil Yohanes kalayan jelas nyeratkeun kumargi di Injil sanes teu diseratkeun bahwa para murid linggih di hiji bumi aranjeunna wongina aya dina kaayaan sieun ku para orang Yahudi, gegedean orang Yahudi, janten bumina ku aranjeunna dikaroncian, panginten kabayangkeun ku urangnya aranjeunna ngara hep-hep kitunya sieunneun gitu ku para orang Yahudi, pantona dikunci, jandela dikunci. Semata-mata kumargi aranjeunna sieun ku orang Yahudi, kumargi naon aranjeunna sieun, kumargi aranjeunna mangrupikeun bagian tina kelompok Gusti Yesus Kristus. Nah, sementara mayit Gusti Yesus Kristus oge leungit. Jadi kemungkinan gitu aya kemungkinan numutkeun sababaraha tafsir para murid ngaraos sieun kumargi aranjeunna ge sieun katuduh gitu. Sieun aranjeunna oge disangkakeun orang-orang Yahudi sebagai orang-orang anu menyebar kabar bohong, anu berusaha ngagegerkeun dunya nyebarkeun mayit Gusti Yesus Kristus tos leungit sareng Gusti Yesus Kristus tos bangkit. Jadi aranjeunna ge sieun gitu aya dina kaayaan sieun. Nah, dina kaayaan sapertos kitu Gusti Yesus Kristus dongkap hadir nembongkeun diri ka para murid. Aranjeunna Gusti Yesus Kristus salam anu pertama kali dina bahasa Sunda disebatkeun salam rahayu gitu. Panginten urang biasa ngabayangkeun situasina gitu nya aya dina hiji ruangan anu dikuncian jandelana, dikuncian pantona, tiba-tiba jalmi nu janten pamikiran aranjeunna, jalmi nu janten sabab-musabab aranjeunna nyumput, aranjeunna sieun ku orang Yahudi hadir di eta tempat gitu. Panginten kurang biasa dibayangkeun apakah ekspresi pertama aranjeunna teh aranjeunna ngaraos sieun, ekspresi pertama aranjeunna ngaraos teu percanten, mikirna bahwa oh ieu teh saha, apakah Gusti Yesus Kristus teh bener atarapi sanes atarapi juligna gitu. Kumargi eta panginten Gusti Yesus Kristus salamna ge dugi kadua kali gitu. Urang ngaos tina dawuhan Gusti gitu. Enten kumargi Gusti Yesus Kristus disebutkeun ujug-ujug ngadeg di dinya tuluy ngalahir salam rahayu gitu. Nah, kumargi para murid oge panginten ngaraos can caya di dawuhan Gusti disebutkeun Gusti Yesus Kristus oge ningalikeun kumaha tanganna anu dipaku, kumaha lambungna anu ditikam, kumaha lubang-lubang paku oge ditinggalikeun ku Gusti Yesus Kristus ka para muridna. Ieu salah sageus kangge nunjukkeun ka para murid bahwa anu dongkap teh anu hadir, anu ngajirin di eta tempat nyaeta Gusti Yesus Kristus anu asli. Gusti Yesus Kristus anu ku aranjeunna salami 3 taun diiringi, anu salami 3 taun ku aranjeunna dibarengan, anu salami 3 taun ku aranjeunna disarengan pelayananna ayeuna dangat ayeuna parantos gugah tinu maot, anjeunna parantos dongkap, aranjeunna ngagaduhan tubuh anu sampurna, tubuh anu bener-bener nyata, tubuh secara fisik sehingga sanes jurig gitu. Sanes
makhluk astral sanes pribadi anu teu tiasa dipertanggungjawabkeun laras-laras anu dongkap ka aranjeunna nyaeta Gusti Yesus Kristus anu asli, Gusti Yesus Kristus anu nyata, Gusti Yesus Kristus anu sajati. Sehingga para murid oge teu ngaraos ieu gitu. Para murid ge teu ngaraos ham-ham deui. Malah disebutkeun dina ayat berikutna aranjeunna ge ngaraos kacida bungahna. Kunaon kacida bungahna para wargi sadaya kumargi? Memang para murid Gusti Yesus Kristus memang mika nyaah pisan ka Gusti Yesus Kristus gitu. Ka Gusti Yesus teh nyaah pisan. Jadi begitu aranjeunna ngalaman hiji peristiwa tilu dinten sateu acana Gusti Yesus Kristus maot, anjeunna disalibkeun, anjeunna teras dikubur, teras anjeunna ngadangu beja ningali kubur kosong, aya oge ningalikeun ka Maria Magdalena, anjeunna aya dina kaayaan bingung gitu. Ayeuna jawabanna parantos buktos, ayeuna jawabanna parantos nyata, ayeuna jawabanna parantos kajawab bahwa memang benar Gusti Yesus Kristus teh parantos gugah tina maot. Gusti Yesus Kristus teh nyatana hirup sareng anjeunna parantos ngelehkeun maot dina dinten katilu. Nah, naon pentingna, naon esensina kebangkitan Gusti Yesus Kristus, naon esensina, naon pentingna Gusti Yesus Kristus ningalikeun ka para muridna, naon oge korelasina sareng kahirupan urang dangat ayeuna, naon makna penting Gusti Yesus Kristus nalika anjeunna ningalikeun dirina ka para muridna gitu. Nah, hiji ada sababaraha hal nu urang tiasa dipelajari. Anu kahiji makna perjumpaan Gusti Yesus Kristus nalika anjeunna parantos gugah tina maot ka muridna anu 10, anu kahiji ngandung hartos yen setiap hal nu dijanjikeun, setiap hal nu dinubuatkeun ku dawuhan Gusti, ngalangkungan para nabi, ngalangkungan pengajar-pengajar, ngalangkungan kitab Taurat ayeuna digenapi bahwa Yesus Kristus kedah nandangan sangsara, Yesus Kristus kedah maot dikurebkeun, di dinten katilu anjeunna bangkit sareng anjeunna ngagaduhan fisik anu sampurna, nyata janten sanes rohna wungkul gitu. Jadi urang ulah ngabayangkeun oge bahwa Gusti Yesus Kristus teh bangkitna mung nya henteu aya tubuhan gitu. Jadi sejenis makhluk anu teu ngagaduhan tubuh secara fisik sanes sapertos kitu gitu. Jadi kumargi seueur oge berkembang pengajaran-pengajaran anu nyebatkeun bahwa Gusti Yesus Kristus memang bangkit secara roh tetapi tubuhna mah henteu gitu. Henteu sama sekali eta pengajaran anu keliru, anu kirang tepat gitu. Kumargi Gusti Yesus Kristus bangkit oge sareng tubuhna gitu. Enten secara tubuh Gusti Yesus Kristus oge ngagaduhan tubuh fisik sehingga anjeunna ningalikeun ka para muridna kumaha luka-lukana, kumaha lambungna anu ditikam, kumaha tangana anu dipaku gitu. Ieu nunjukkeun ka urang sadaya bahwa sanes boboongan Gusti Yesus Kristus bangkit gitu. Jadi upami urang dangat ayeuna masih kaombang-ambing, upami dangat ayeuna urang masih aya dina kabingungan, masih ngaraos bahwa oh bener teu urang teh ngilu kekristenan teh percaya ka Gusti Yesus Kristus bener teu manehna hudang, bener teu Gusti Yesus Kristus bangkit tina maot kitu nya. Yohanes nunjukkeun ka urang sadaya bahwa nyata bahwa Gusti Yesus Kristus bener-bener gugah tina maot kalayan sampurna gitu. Janten upami Gusti Yesus Kristus henteu gugah tina maot mah Rasul Paulus sibatkeun percuma urang yakin, percuma urang percaya ka Gusti Yesus Kristus kunaon sebab anjeunna teu gugah tina maot gitu. Jadi salah sahiji dasar utama kekristenan nu paling utama nyaeta percayana urang kana gugahna Gusti Yesus Kristus. Janten titik balik pengajaran kekristenan salah sahijina adalah Gusti Yesus Kristus kedah gugah tina maot gitu. Jadi gugahna Gusti Yesus Kristus teh mangrupikeun titik tolak, titik dasar pengajaran Gusti Yesus Kristus, titik tolak, titik dasar pengabaran Injil keselamatan di lebat Gusti Yesus Kristus. Anjeunna parantos bangkit ngelehkeun maot, kematian Gusti Yesus Kristus nebus nyumponan pangorbanan pikeun mayar hutang sadaya dosa umat manusia gitu. Janten upami anjeunna henteu gugah tina maot nya percuma urang percaya ka Gusti Yesus Kristus. Janten para wargi sadaya nu kaji ulah ham-ham, para wargi sadaya ulah ngaraos kaombang-ambing, para wargi sadaya ulah ngaraos henteu percaya diri ketika aya orang menaroskeun bener Gusti maneh hudang tina maot, bener. Bener Gusti maneh teh Gusti anu disalibkeun, anu dihina di
antara para penjahat gitunya benar. Gitu. Urang ulah ragu, urang ulah sieun, urang ulah erang ngakukeun perkawis eta kunaon kumargi. Naon dasarna Gusti Yesus Kristus? Naon lantaran Gusti Yesus Kristus dugi ka maot di kayu salib kumargi nanggal dosa-dosa urang sadaya. Nah, jantan Gusti Yesus Kristus bangkit enten gatilu anjeunna parantos ningalikeun ka para muridna ieu nunjukkeun nu kahiji bahwa anjeunna gugah secara fisik real ngagaduhan fisik. Jantan sanes juri Gusti Yesus Kristus. Jadi pami aya pangajaran-pangajaran anu ngambuskeun bahwa oh Gusti Yesus Kristus teu gugah tina maot, anjeunna henteu ngagaduhan raga atau fisik anu sampurna, eta pangajaran anu tepat. Anu kadua para wargi sadaya, non pentingna perjumpaan Gusti Yesus Kristus ka para murid. Gitu. Anu kadua, anu kurang biasa dipelajari adalah ketika Gusti Yesus Kristus ngadongkapan para murid dina wengi harita gitu. Ketika para wargi sadaya ketika para murid nuju adina kasieun, ketika para murid nuju adina kahariwang ku para orang Yahudi, aya dina kaayaan ketakutan gitu. Kehadiran Gusti Yesus Kristus ka para murid menghilangkan semua ketakutan, ngaleungitkeun sadaya kasieun para murid seketika diganti ku sukacita. Naon pentingna kangge urang sadaya para wargi sadaya nyata ketika urang nuju aya dina kaayaan depresi, ketika urang nuju aya dina kaayaan kasieun, segala sesuatu kahariwang, karempan urang, kasieun urang, khawatir urang, menyergap urang sadaya. Urang aya dina kaayaan anu mengunci diri urang, urang aya dina kaayaan anu henteu aman, lingkungan urang ngakibatkeun urang sadaya ngaraos tertekan. Gusti Yesus bakal hadir ka para wargi sadaya sapertos anjeunna ngobahkeun kasieun para murid waktos aranjeunna sieun ku orang-orang Yahudi nalika aranjeunna terang bahwa Gusti Yesus Kristus teu aya di kubur, aranjeunna ngaraos sieun sehingga aranjeunna ngonci diri di hiji bumi kusabab sieun ku orang Yahudinya. Kadang-kadang urang ge ngalaman hal anu sami gitu dina kahirupan urang sadaya. Seueur hal nu ngakibatkeun urang ngarasa bahwa urang perlu mempertahankan diri, urang perlu ngabentengi urang ku cara-cara urang perlu ngajuju rasa kasieun urang dihantui ku rasa ketakutan urang. Emot para wargi sadaya, Gusti Yesus hadir, Gusti Yesus Kristus dongkap ka para murid sareng nyebatkeun salam rahayu. Kitu oge salam rahayu nu sami ku Gusti Yesus Kristus dipasikeun ka para wargi sadaya. Janten dangan ayeuna Gusti Yesus Kristus hoyong nyarios ka para wargi sadaya bahwa salam rahayu ti Gusti ulah hariwang, Gusti anu bakal nguatkeun, Gusti anu bakal masihan ka para wargi sadaya kelegaan, Gusti anu bakal masihan ka para wargi sadaya perlindungan, sehingga setiap kekhawatiran para wargi sadaya ngalangkungan kebangkitan anjeunna, ngalangkungan naon nu parantos ku Gusti dipidamel dina kahirupan urang-urang bakal yakin, urang bakal tiasa naleungitkeun sareng ngalawan kekhawatiran urang. Janten eta makna anu kadua. Anu katilu para wargi sadaya, naon pentingna perjumpaan Gusti Yesus Kristus ka para murid. Hal anu paling penting adalah pengutusan para wargi sadaya. Itu janten dina kitab Yohanes hiji-hijina carios anu kitab anu nyeratkeun bahwa nalika Gusti Yesus Kristus nepangan para murid sadaya anu 10 urang di luar Thomas, Gusti Yesus Kristus jebatkeun bahwa seperti Bapa sudah mengutus aku, demikian aku juga mengutus kalian untuk menjadi saksi-saksi Gusti. Janten ngalangkungan perjumpaan Gusti Yesus Kristus ka para muridna, Gusti Yesus Kristus mertelakeun bahwa para muridna wajib jadi saksi. Para muridna wajib jadi orang-orang anu ngembarkeun bahwa anjeunna teh Gusti anu parantos hirup gitu para wargi sadaya. Janten hal anu sami berlaku kangge urang sadaya dangan ayeuna. Hal anu sami oge berlaku kangge setiap orang percaya anu ngangken sareng anu parantos nampi Gusti Yesus Kristus salaku Gusti sareng juru salamet. Gusti Yesus Kristus nyarios ka urang sadaya dangan ayeuna, urang kedah janten saksi, urang kedah masihan terang, urang kedah ngabewarakeun ka sadarek-sadarek urang sadaya nu tajen percanten bahwa aya pribadi anu parantos bangkit, aya pribadi anu sanggem nanggel sagala
penderitaan sanggem nanggel sagala dosa urang digentos ku berkah kasalamatan ku anugerah kasalamatan nyaeta Gusti Yesus Kristus. Ngalakukan perjumpaan ka 10 murid dia Gusti Yesus Kristus oge maparin Roh Suci. Nah, ieu salah sawios hijinya perikop panginten anu nyerat kumaha Gusti Yesus Kristus secara langsung nyarios bahwa anjeunna masihan menghembuskan Roh Suci ka para muridna. Dina pasal-pasal sanes dina kitab Genta sanes teu dicarioskeun. Tapi Yohanes nyatet kalayan detail bahwa nalika Gusti Yesus Kristus dongkap nepangan para murid, Gusti Yesus Kristus masihan Roh Suci, roh anu dijanjikeun. Sesuatu anu bakal nuntun para murid kangge ngembarkeun, kangge ngabartakeun pangandika Gusti. Urang tiasa ningali berikutna kumaha luar biasana pada bulan Roh Suci dina kahidupan para murid sadaya. Ketika Petrus dina kaayaan berapi-api dengan penuh keberanian gitunya berkhotbah nyarioskeun kumaha ahengna Gusti ketika dinten Pentakosta para wargi sadaya. Ieu sanes kumargi Petrus pribadi anu gagah, ieu sanes kumargi para murid ngagaduhan kemampuan luar biasa, kumargi para murid latar belakangna nyata orang-orang anu pendidikanna henteu terlalu tinggi para wargi sadaya. Panginten terdidik tapi henteu terlalu tinggi. Kumargi aranyana pada melanan nelayan sareng hal-hal naon-naon anu pada melana rutinitas para wargi sadaya. Jadi enten henteu meryogikeun pendidikan terlalu tinggi. Tetapi ketika Roh Suci ngawasan para murid sadaya, ketika para murid parantos dibaptis ku Roh Suci, sakitu ahengna penambulan Roh Suci. Sapertos Gusti Yesus Kristus nganugerahkeun Roh Suci ka para murid anu 10 dangat harita. Kaya anu sama oge ketika urang percanten ka Gusti Yesus Kristus, urang oge parantos dipasihan Roh Suci ku Gusti ku Anjeun. Kumargi eta ulah hariwang, ulah ngaraosieun ketika urang bade nyaksikeun kasihna Gusti, Roh Suci bakal nyerengan urang. Alkitab menyebutkeun ketika waktuna urang bersaksi, ketika waktuna urang nyarioskeun pangandika Gusti, ketika waktuna urang mempertanggungjawabkeun iman urang, maka Roh Suci nu bakal masihan kesaksian ngalakukeun kahidupan urang. Kumargi eta para wargi sadaya, tugas ti Gusti Yesus Kristus ka urang sadaya salah sawios nu paling penting tina makna perjumpaan Gusti Yesus Kristus ka para murid adalah Gusti ngutus urang secara langsung, Gusti miwarangan urang janten saksi. Kumargi eta sapertos para murid dangat harita kalayan pinuh kataatan, kalayan pinuh arasa ajri ka Gusti aranjeunna janten saksi-saksi anu efektif. Hayu urang sadaya oge ngalakukeun parentah Gusti, urang janten saksi pangeran, urang janten pemberita-pemberita anu wantun, urang janten orang-orang anu hoyong ngawartakeun pangandika Gusti dina kahidupan urang. Kumargi bersaksi, kumargi ngabewarakeun kabar baik sanes mung tugas pendeta unggul, sanes mung tugas parli unggul, sanes mung tugas para penilik jemaat unggul, tetapi tugas urang sadaya kalangkungan kahidupan urang saridinten, kalangkungan naon anu ku urang dilakukeun dina kahidupan urang embarkeun, urang pasihan terang, urang wartakeun kumaha ahengna Gusti urang Gusti Yesus Kristus. Eta tilu hal nu panginten tiasa dipelajari ku urang sadaya ngeunaan makna perjumpaan Gusti Yesus Kristus dina kahidupan urang sadaya. Kumaha Gusti Yesus Kristus parantos ningalikeun dirina ka para muridna, ningalikeun dirina saatos bangkit di dinten katilu. Kitu deui Gusti Yesus Kristus dangat ayeuna oge mikahoyong urang sadaya, anjeunna bakal menjumpai urang secara pribadi dina kahidupan urang, sehingga urang oge bakal ngaraoskeun, urang oge bakal terang, urang oge bakal salamina ngaraos di tangtayungan. Kumargi memang nyatana Gusti nang tayungan urang. Roh Suci parantos aya di tengah urang-urang sadaya, Roh Suci parantos nyarengan urang sadaya dina mana urang sadaya, sehingga urang oge ulah ngaraos khawatir, urang ulah ngaraos sieun ketika urang kedah mempertanggungjawabkeun iman urang di paean Gusti. Mugia Gusti ngiatkeun urang sadaya, mugia
perjumpaan Gusti dina kahirupan urang secara pribadi tiasa ngiatkeun iman urang sadaya, tiasa masihan kakiatan ka urang sadaya ketika masa-masa sulit kahirupan urang, sehingga kahirupan urang tiasa laras-laras bermakna sareng kahirupan urang tiasa laras-laras aya di jalan Gusti sareng urang tiasa ngalaman aranjeunna secara pribadi. Enggak urang ngadoa. Gusti Allah Rahman uling di karang sawarga nu sabi sumber lebet nami Gusti Yesus Kristus. Gusti abi ngucap syukur tina panika Gusti nu parantos Gusti dipasikeun ka abdi sadaya. Gusti dangat ayeuna abdi ngadoa kangge sadaya wargi abdi sadaya. Gusti dangat ayeuna nuju aya dina kasieun, dangat ayeuna nuju aya dina kakirangan, mugia Gusti oge anu nyekapan, mugia Gusti oge nu maparing karanjeunna kakiatan sehingga lalangkungan perjumpaan secara pribadi sapertos Gusti nepangan para murid dengan harita bias Gusti oge nepangan kahirupan aranjeunna, bias Gusti oge anu ngalakukeun perjumpaan secara pribadi sareng para wargi abdi sadaya sehingga kahirupan aranjeunna ge henteu sieun deui, sehingga kahirupan abdi-abdi sadaya oge henteu ham-ham deui dipengen Gusti. Bias Gusti anu maparing ka abdi sadaya pertumbuhan iman, bias Gusti anu maparing ka abdi sadaya kakiatan sehingga kahirupan abdi sadaya henteu aya dina kasieun deui, henteu aya dina kahariwang deui Gusti. Terus Gusti Yesus ngelebet nami Gusti Yesus Kristus sambil ngadoa sambil syukur. Amin.